saya ada. Ayat aja. Ada apa? Cek. Itu aja. Isin. Panggil banyak. Jadi viralnya. Bisa. Cara kayak taksi lempeng-lempeng. Ayah Cirian hilang. Bisi orangnya aku eta tah rehal peter rehal pada. Hari kalau kita benar. Mana dicak rehal pada. Sok. Rehal sok. Sok paksir. Kurang mana kali kiduna. Kirang kaki dulu. Awalnya. Awalnya. Ngukurna badan mana ngukur ieu ngukur itu. Ngukur itu. Ngukur itu mah kirang kakaleer. Oh. Benar ya taksir. Kedik deui we kakaleerna. Tah sakitu. Terus itu Kami ngukur itu. ya. Mohon. Hilang tuh kan. Langsung pakukeun heula macam pakukeun heula nu. Henteu. Tong dipasangkeun ieu. Ciri cirian eta cuma ada di cirian. Langsung pasukeun. Beuna kana Hadapan setting itu aja, hadapan setting. Berarti. Mea lokal terbalik maku. Ya cek ya. Ada yang cek. Beda tenaga tuh lah, beda peroisan gitu mah. Ada harapan tinggi. Kenapa? Tasa gitu mah. Kalau orang di segede. Kalau orang di. Tasa gitu aja. Tinggal itu jak kita terpil tuh. Ya. Kita perlu masa gitu. Jadi kemana lo? Jadi. Nah, didinya.
Beres? Beres? Surak. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, walhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Salamati usul maqasidina wa shifai muradina wa sallallahu alaihi min jami'il balai wal barwa wa fitanna. Wa ila hadratin nabiy mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ila risalatin wa bagi mujahidin wa sayyidina ulama ila min khairat sayyidin masih bisa وإلى مشايخنا وبين متنجلين وإلى جميع المؤمنين من شد كذا مغربها من يمينها إلى شمالها والقادر خصوصا أبطال الحاضرين الله خيرهم والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رب. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إني أستودعك اللهم إني أستودعك ما علمتني وأرد علي. اللهم إني أستودعك ما علمتني وأرد علي. اللهم إني أستودعك ما علمتني وأرد علي عند إيتي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على محمد الفاتح والخاتم والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم صل على محمد الفاتح والخاتم اللهم صل على محمد الفاتح لما والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم صل على محمد الفاتح والخاتم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على محمد الفاتح والخاتم اللهم صل على محمد الفاتح اللهم صل على محمد الفاتح والخاتم اللهم صل على محمد الفاتح والخاتم اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد عبدك ورسولك الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم أنصر مقام محمود الذي يغبطه به الأولون والآخرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد قال المؤلف وشارك رحمه الله عليه ونفعنا وشرط لوجوب الزكاه وشرط لمشاركه لوجوب الزكاه في الزكاه في الذهب دين emas والفضه دين perak la tijarati itu dina dagang mah naon tamamuni sobin sampurna nisab lahuma ke emas jeung perak kulal hauli dina tiap-tiap haul kulal hauli dina sakabeh haul piala yang kusonya tanah yang kurang
dia lain kusanya karena yang terkurang non almalu harta anhu tina eta nisab anhu tina nisab fi juz'in dina sajuz min ajzail hauli tina juz haul amma zakatu tijarati ana puan hari zakat tijarah fala yusyaratu maka eta teu disyaratkeun fiha dina zakatu tijarah naon tamamuhu sampurna nisab illa akhirahu illa akhirahu angin dina akhir haul illa akhirahu angin dina akhir haul li anahu kana senyana akhir haul halatul wujubi eta waktu wajib wayang kotimu yang pegat nan al haul ditakhalluli zawali milkin ku nyela leungitna kami milik nyela leungitna milik asna'ahu di tengah-tengah haul di mu'awadatin sabab ditukerkeun au ghairiha tawalian fi mawadah na'am nya kitu pisan lau malaka tapi lamun ngamilik manehna nisoban kana nisob summa aqradahu tuluy ngeclokkeun summa aqradahu tuluy ngeclokkeun manehna kana eta nisob kana nisob aqrad ka anu saja pada sikati asyurin sabada genep bulan lam yanqati mangka tepegat non al haulu hawal fa in kana tuluy lamun aya itu si muktarib fa in kana tuluy lamun aya si muktarib eta maliyan sugih maliyan eta anu sugih au ada atawa balik itu nisab au ada atawa balik itu nisab bilahi ka manehna akhraja mangka ngaluar ka si jalma zakata kana zakat akhirul hauli dina akhir haul di ana milka kana samina milik lam yazal eta henteu leungit bil kuliyati kalawan sakabehna bil kuliyati kalawan sagemblengna dikubuti badalihi karena tetap berganti kurang aya lah katanya karena tetap karena aya bergantinya itu nisab disubuti badalihi karena aya gagantina eta nisab fi dhimmatil muqtaribi dina tanggungan anu ngeclok dina tanggungan anu ngecok wa kuriha jeung makruh naon ayuzila yang ngaleungitkeun si jalma milkahu kana milikna dibayun satu sabab dijual au mubadalatin atawa ditukerkeun amma tina perkara tajibu anu wajib fi dina manon az-zakatu zakat lihailatin karena helah di ayat sida nyatana ku yen ngamaksud manehna bihi ku eta langitkeun baiknya baik eta ku baik ku ngalangitkeun kan aya langitkeun ku baik atau modalahnya di ayat sida nyatana ku ngamaksud apaan baik intinya bah tasdirnya langitkeun ku cara baik atau modal lah karena baik umum lah karena ijalah umum tuh di ayat sidanya tadi maksud manehna bihi ku itu ijalah dafa wujubi zakati karena nolak wajibna zakat di anahu karena sayana si jalma ada lain langitnya itu milik ku helah teh di anahu karena sayana langitna milik ku helah firorun eta kabur minal kurbati tina kurbah wa fi
fil wajizi sareng eta tetep dina kitab wajiz. Jeung kawarid dina kitab wajiz. Wa fil wajizi sareng kawarid dina kitab wajiz. Tahrumu haram itu. Ya harum gitu. Iya. Eta kumaha ya harum tah harum. Iya. Paling dulu ya tahrumu. Ya harum geuna mah iya eta. Mun kana kana ijalah nya ningali kana apa ijalah. Kana helah. Heh? Kana tadi kana helahna. Lain. Kita hapannya apa di itu tinu koyat kene. Ijalah ku helah. Helah. Eta kana ijalah ya harum geuna. Ya, ada. Yahrumu haram itu zawalul milki. Wazada sareng nambihkeun Imam Ghazali fil Ihya ila kitab Ihya. Wala yabruku sareng Wala yubri'u yang teu ngalubarkeun. wala yubri'u jeung teu ngalubarkeun Jawab. Itu zawal. Ya babi satu biror teh nya. La yubri'u teu ngalubarkeun itu zawal. Azim mata kana zimah kana tanggungan batinan jeung batinan. Wa inna hadza jeung sanjana wa anna hadza jeung sanjana ieu Ya jawab ku itu nya. Ku helah ya. wa anna hadza jeung sanjana ieu minal fikih dori eta tina fikih anu ngamadaratkeun. Wa qala sareng tos ngadau Sayyidul Sholahi Ibnu Sholah. Wa yasimu jeung wa yasamu jeung doraka si jalma. Bi qasdihi kusabab ngamaksud si jalma la dipilih Ya, bisa disamu maksudna kana teh jawab. Bi qasdihi ku ngamaksudna si jalma kana teh zawal la dipilih lain ku pagaweanana. Qala parantos ngadawuh saha Syekhuna Ibnu Hajar. Amalau qasadahu anapun lamun ngamaksud manehna kana eta zawal la li hilatin lain karena helah bal li hajatin mereka karena hajat karena butuh aulaha atawa karena hajat walil firori jeung karena kabur pala karohata menggantaya makruh. Tanbihun ari eta hiji pepeli la zakatah henteu zakat teu wajib zakat ala sayrofi Saropiyin. ala sayrofiyin Tukang ieu kan. Mau cenger-cenger teh. Mau dicenger teh. Oh, money changer. Money changer. Tukar-menukar. Ya, mau Indonesia naon we. Ada money changer pan ya. Penukaran uang. Iya. Penukaran mata Iya, uang. tukang eta, tukang jualan, tukang nukar duit gitu. Muncul Indonesia naon teh? Nya tukang urang real kana deun nona kana dolar. Naon gitu. Ya kan masalah aya urang mah. Mana ieu bahasa Inggris teh kan? Nah. Changer. Ya. Ya tukang tukaran atau Tukang itu. tukang ini. Tukang nuker duit, tukang tukar duit. Tukang nuker duit. Tukang nuker duit. la zakata teu wajib zakat ala Pantainya di dalam batinya. Bati. ka tukang nuker duit Tukang berdagang gitu nya. Dagang duit. badala Nuker anu nukerkeun manehna ya isarofi itu ya. badala anu nukerkeun ka sayrofi walau di tijarati sanajan keur dagang fi asnail hawli di tengah-tengah haul bima kana perkara piadihi anu aya dina leungeunna mina naqdi tina emas gairahu kalian eta Isarofi. sayrofi gairahu kalian ti sayrofi min jinsihi tina jenisna eta naqdun au gairihi atawa lian ti jenis wa kadza yang kitu deui la zakatan teu wajib zakat ala warisin ka ahli waris
mata anu maut saha muarisuhu anu ngawarisna ngawariskeunana saha muarisuhu anu ngawariskeunana an urudi tijarati tina ninggalkeun an urudi tijarati ninggalkeun barang dagangan an urudi tijarati ninggalkeun barang-barang dagangan hatta eta sorofa sehingga melahkeun itu si waris pihak dina eta urudi tijarah biniyatiha kalawan niat tijarah pahina izin mangka nalika kitu nalika tasarruf teh pahina izin mangka nalika tasarruf yastanifu ngamimitian manehna haulaha kana haulna eta tijarah pada zakat jeung henteu wajib zakat fi huliyin mubahin dina perhiasan anu dimenangkeun palawi takhadahu sanajan ngajadikeun manehna kana huli sanajan ngajadikeun kana huli sarojul lalaki bila qasdi labsin kalawan tanpa maksud make au wairihi atawa lian ti qasdu labsin atawa lian ti qasdu labsin awit takhadahu atawa ngajadikeun si rajul kana eta nyieun cuk namanya awit takhadahu atawa nyieun si rajul kana eta huli li ijaratin bersewakeun atau i'aratin atawa pinjemkeun limraatin ka awewe illa idza takhadahu an di mana-mana nyieun manehna kana eta huli biniyati kanzin kalau niat nyimpen kata jibu kituna wajib nang zakat tu zakat fihi dina eta huli farun ari teh kitabang ya juzu menang li rajuli ke lalaki nang takhutumun make ali ya qadami fidatin u ali perak ya qadami fidatin u ali perak la yusanu balik dari sunat dan eta takhutum fi finsiri yaminihi dina cingir katuhuna si rajul au yasarihi atawa cingir kencana lil ittibai karena ittiba walab suhu yang hari make ali fil yamini di belah katuhu afdalu eta lebih utama pasawaba sareng ngalaraskeun salah al-Adro'i Imam Adro'i maka na perkara iktado anu narapkeun kana eta manon kalamu Rif'ati kalamna Imam Rif'ah min wujubin naqsihi nyatana wajib kurangna itu ali an misqalin tina samisqal linahi karena aya larangan ini tiqalihi tina ngajadikeun ali misqalan kana samisqal wasanaduhu sareng dari sanadna eta nahyun wasanaduhu sareng dari sanadna nahyun eta hasanun hasan maktaruh teh wasanaduhu sareng dari sanadna itu maktaruh kalau menjadi hasanun eta hasan cek hadis yang lain jadi dah maktaruh memang hadis segala sanad hadis wasanaduhu sareng dari sanadna hadis eta hasanun hasan hadis nahi gitulah wasanaduhu sareng dari sanadna itu hadis nahi hasanun eta hasan lakin dhafahu tetapi nang ngadaifkeun kana eta hadis An-Nawawi Imam Nawawi wal aujahu maka itu aujah annahu sanyana tafatul khatim dan khatam annahu sanyana khatam la anu ngubah
isapan karena isrof. Karena kayaknya karena saya Isapan karena isrof merupakan cek adat. Qala parantos ngaruh sa Syekhuna Ibnu Hajar wa alaihi sareng wa alaihi sareng yang di mana dumasar kana eta kaul wa alaihi jeung dimasarkan eta yang lamun dumasar kana eta kaul wa alaihi jeung mun dimasarkan eta kaul fal ibratu kalau ujak teh nya mangka ari kan mereka ngarekan-rekan Ari ngarekan-rekan. Ari ngarekan-rekan fal ibratu mangka ari ngarekan-rekan di urfi amsalil labisi eta kana adat bangsa-bangsa nu make eta kana adat bangsa-bangsana nu make wala yajuzu jeung teu meunang ta'adduduhu bilanganna eta tetap khilafan hana nyulayaan li jamin ka sagolongan haitsu lam yu'adda sakira-kira teu kahitung-hitung eta ta'addud isrofan kana isrof. Wa tahiyatuhu jeung mana sunat sunat wa tahiyatu jeung sunat menang gitu wa tahiyatu jeung meunang mapaesana nasi rajul alata harbin karena alat perang kasaifin seperti pedang warumhin yang tumbak warumhin yang tumbak wa tursin tameng yang tameng wa min tokotin yang beber wa min tokotin yang beber wa hiya ari min tokoh ma eta perkara yusaddu anu ditalikeun biha anu talian ya anu talian yusaddu anu ditalian biha tu eta min tokoh non alwastu satu cangkeng non alwasatu cangkeng Itali ya cangkeng kan Itali mah cangkeng Italian Italian biha ku eta min tokoh alwasatu cangkeng Asikinul harobi jeung peso perang Asikinul harobi jeung peso perang duna sikinul mihnati itu besok pergi ngahid pergi ngahid mah besok ya besok pergi ngahid mah duna sikinul mihnati henteu peso Sedapur berapa? ngahid Sedapur wal miklamati wadah kalam wal miklamati jeung wadah kalam difidatin ku perak bila sarofin bila isnya kalawan tanpa lelewihi bila sorofin kalawan tanpa lelewihi li anna fi zalika karena sebenarnya tetep dina eta tapi nya menceritakan li anna fi zalika karena sebenarnya tetep dina dicaritakeun irhaban ari ngabaisan alat perang teh irhaban ari mentar bamburkeun irhaban ari ngamburkeun lil kufari irhaban ari ngamburkeun lil kufari ka kafir-kafir la bi zahabin labi dhahabin teu meunang ku emasna li ziyadatil isrofi karena tambah-tambahna isrof leuwih wal khiyalai jeung wal khuyalai jeung olo-olo wal khobarul mubihu jeung ari
khobar hadis anu memenangkeun lahu kana eta emas lahu kana emas Mapaisan emas. wal khobaru mubihu jeung ari hadis anu memenangkeun lahu kana mapaisan emas do'afahu eta ngadoifkeun kana khobar Saibnu Qotoni. Saibnu Qattani Ibnu Qattan wa in hasanahu sanajan Bahasan. hasankeun kana eta hadis at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa tahliyatuhu jeung menang mapaisan sirajul mushafan kana mushaf qala parantos narusa Syekhuna Ibnu Hajar Aimat tegasna perkara fihi anu tetep dina Qur'anun ari Qur'an walau ditabaruki sanajan pikeun tabaruk tapi lagi Hilap teh bungkus aya sayana. Hilap ini. Eta aya sarangka bener naon teh. Bungkus lah. kagila fihi saperti bungkusna mushaf bifidatin emas Bade map nya tah. walil mar'ati jeung menang keur awewe tahliyatuhu ari mapaisanana mushaf bidahabin ku emas ikroman karena ngamuliakeun bihima dina Mapaisan lalaki jeung awewe. bihima dina mapaisanana lalaki jeung awewe wakat buhu jeung ari nulisanana al mushaf bidahabi ku emas hasanun eta alus walau min rajulin sanajan ti lalaki la tahliyatu kitabi ghairihi Kitab Wiri. teu meunang Lagi la tahliyatu kitabin. Itu mana mapaisan kitab Wiri salianti mushaf. la tahliyatu kitabin teu meunang mapaisan kitab ghairihi anu lianti mushaf walau fidotan sanajan Bibidotin. walau Bibidotin. Lama ke. Doaina aku daya ba eta ba jadi bola basa tu. walau bifidotin sanajan ku perak Bisi kadinya kita. Tahlil kitabin walau pidotan sanajan tidak pakai perak. Jadinya. Sing goyahan kan aja. walau bifidotin sanajan ku perak watamwihu jeung ari Nipu. nyipuh Orang mana jam teh kemana? Nipu teh orang mana? Dia istilah asal jadi nanti. Ada mana yang jadi semprot orang dan semprot teh. Lapis. Kita mau dengan lapis itu ada istilah kamasan lah. Krum pas krum ya itu menekan nama apa? Istilah nama nyipungan pakai krum. watamwihu jeung ari nyipuh haramin eta haram Quran kawan pasti mutlakun kana mutlak summa in hasalatu lam hasil min hutina eta tamwih nu syai'un itu perkara Sepertinya syai'un saperkara bil ardi diasongkeun ku diasungkeun ala narika kulit harumat mangga haram istilahatuhu ngalangkeun anak itu nu disipu. istilahatuhu ngalanggengkeun anak itu nu disipu ngalanggengkeun anak itu nu disipu wa ila jeung lamun teu Hasil wa ila
jeung lamun teu hasil Nah, lamun teu hasil ada hasil. wa ila jeung lamun teu hasil pala mangka teu haram. Ini tasola Wajib salat. wa ini tasola sanajan antal Itu disuku. wa ini tasola sanajan antal itu disuku biar badani kana awak khilafan halan nyulayan li jam'in ka sagolongan wa yahilu jeung halal adzahabu emas waktu dotu jeung perak bila sorofin kalawan tanpa leuwih limraatin ke awewe osobiyin yang budak ijma'an kalawan ijma' fi nahwis Siwari. siwari dina umpamana Gelang. fi nahwis siwari dina umpamana gelang wal khalkhali sareng gengge wal khalkhali sareng gengge wan ni'ali Nah, wan na'ali kita mah aya alipan. Oh, ini ali jarang-jarang terumpak, jarang-jarang jama itu alinya. Di tengah nama Di tengah nama Nah, itu warna ali gini kayak wan na'li jeung tarumpah watuqi tauki jeung apa dari kongkoro gunung yang ganti-gantinya itu tahu kok tahu orang jarang-jarang berjalan jarang apa Di India. di saya tara ini Ya. di orang matalanya Ya, sekarang. jadi bisa di punuk tengah dia di itu tuh di pakai nanti kalau di yul basuk yul unuki ini tahu ke lah orang tahu jeung tauk tauqi jeung tauk ala as-sahih numutkeun ka ala as-sah kayak gitu titik wa ala as-sahih jeung numutkeun ka ala as-sah firman suji di sulam firman suji dinu disulam bihima udahab jeung fiddah wa yahilu jeung halal lahunna keur awewe taju mahkuta taju mahkuta wa ilam ya'tadnahu sanajan tinggal biasa si awewe ya si bisa si awewe wa ilam ya'tadnahu sanajan teu biasa si awewe kana eta taj wa qaladah wa qiladatin kongkorong kalung qiladatun jeung kongkorong iha tetap jangan kilada iha tetep jeung qiladah iha tetep jeung qiladah dan niru hari pirang-pirang dinar muharratun beli ali-alian di ali-alian qatan kalawan pasti wakadanya kita di maskubatun nalinu diliangan wala tajibu jeung tawajib az-zakatu zakat fiha dina eta kiladahnya fiha dina eta qiladah wala tajibu jeung tawajib az-zakatu zakat fiha dina qiladah makuratnya siwal jeung hal-hal jeung kabeh lah wala tajibu jeung tawajib naon zakatu zakat fiha dina nu kabeh amma ma'asyarafi anapuan sarangan leuwih wala yahilu kata halal syai'un hiji perkara ge mintarika tina tumung kabeh kafal khalin seperti genge wa waznu majmu'i kalau mau kan dia mah teu wajib waznu majmu'i fardiyati waznu majmu'i fardiyati anu hari kumpulangan fardiyati pardiyatun hiji-hijian bener kalau orang tak ya pardian lah hiji-hijian hiji sikil teh pardian kumpulan
siki-sikina kumpulan siki nah itu kumpulan siki-siki na eta kolon ni atan lain oke itu lain pagi hati pada tahi pada taihi iya mah ini sarana pagi hati apa itu mah pada tuh Eli ahli hima nya lah ida rumah yang gitu lain lagi mah ada rumah hah ya ada rumah lain bukan begitu tuh macam itu dulu ida rumah gitu ya ada lihda rumah rumah oke pandatun ya kan kan pagiatun ya teh sini begitu hati gitu anu ari kumpulan dua pasangan anak itu enggak dua pasangan waznu majmu'i fardataihi anu ari timbangan kumpulan dua pasangan itu gengge mi'atan misqalin eta 200 misqal fatajibu kukituna wajib az-zakatu zakat fihi dina itu tak lain lidah mah la idah rumah gitu lihda rumah pakai hamzah kamu nanti itu tuh lain salah lain salah saya nama gitu watajibu jeung wajib rumah wah iya ya wah teh hamzah itu ayam la lihda rumah lihda rumah ya ini gitu ayam mah enggak eta teh dikira ya bener enggak ya jadi mah ya ya sabtu kena lah mun ilih ada mah ngatapan pan watajibu jeung wajib zakat alaman kajama marwan geus liwat ikutin dina dan pokok ikhtiyariyin bangsa ikhtiar ikhtiyariyin nu bangsa ikhtiar min hububin nyatana ikhtiar min hububin nyatana sisikian kaburin seperti burungnya lah kaburin seperti bur pasyairin yang syair syair pasyairin yang syair dua mau aruzin wa aruzin yang akarnya hoe mah beas beas wa aruzin yang beas wa berarti durratin jagung wa durratin yang jagung wa masin yang kacang himas kacang himas sokenya gitu wa masin yang kacang himas wa dukhrin kacang dukun siki dukun wa dukhrin yang siki dukhun jagung dukun pek wae jeung jagung dukun pek wae dukhrin yang jagung dukun wabah kila wabah kaki wabah kila cuman itu teh tak wabah kila wabah kilaa yang kacang brul kacang brul kacang pul aja pol kacang pul pek wae dah kacang pul wabah kilaa yang kacang pul wadik sakin wadik satin kacang biksa biksa lah wadik satin
nabatin yang kacang diksa. wafi tamarin yang dina korma, wa inabin yang anggur, min thimarin dina buahan, balagwa anu geus nepi non qadru kullin ukuran sakabehna min hatina anu kabeh khamsata usukin kana 5 pirang-pirang wasak usuk wahia ari khamsatu usuk bil kaili ku takaran kalau mi'ati su'in eta 300 sok wasohu jeung ari sasok arbaatu amdan eta opat pirang-pirang mud wal mudu jeung ari samud riflun eta sakati wa thulusun yang sapertilu dibersihkan apa anu geus dibersihkan min tibmin tina jarami wa qashrin yang cangkang layu kalau anu tara di dahar maahu eta walayu kalau anu tara di dahar eta madkur gitu lah. layu kalau anu tara di dahar eta madkur maahu sarana eta qasrun wariban dina garibna. Wa'lam yang kanyahukeun annal aruzza sanyana beas mimma eta tina perkara yudakhoru anu disimpen fi qashrihi dina cangkangna wala yukalu jeung tara di dahar itu aruz pengalaman pikir di sarangan cangkangna Fikri serangan cangkangna wala yukalu jeung tara di dahar itu aruz mau sarangan kishu hayam. Jadi hayam. Patajibu kituna wajib dina aruz. Patajibu kituna wajib zakat fihi dina aruz in balago lamun geus nepi itu aruz masyarata usukin kana 10 wasak. Usrun seperpuluh. Tidak watajibu ya. Tulu musyrun kalinya ini ya. Oke. Watajibu cuma zakat. Agusnya kali mah ada tuh watajibu bihi bagusnya musyrun. Watajibu kituna wajib fihi dina aruz. Ya tadi watajibu zakat alaman marwahnya gitu ya. Aicek kematan mah kitunya. Wapi putin, kaburin warujinnya bisa duluin eta. Watamarin. Musyrun. Jadi paknya nya. Dia mah enggak kira ieu teh. Watajibu kituna wajib fihi dina aruz in balago lamun geus nepi itu aruz masyaallah ausubin kana 10 ausuk anu 10 wasak. Namun usyurun seperpuluh di zakati bikin zakat in suqiya lamun cebor harus Ya. in suqiya lamun dicebor itu harus bila mu'natin kawan tanpa biaya kamakorin seperti hujan walila jeung lamun teu insuqya bila mu'nah ai insuqya tegasna lamun dicebor itu harus bimu'natin kalawan biaya Sira disayan di kalanjeun seperti dicebor. Di surya mah da umum di kumaha di sarana ayeuna di mah di kitu dicebor tah emerat. wa insuqya
ae wa in sukia ini tegasna lamun dicayan Dia mah cayannya itu. sukia lamun dicayan arus biminatin kalam biaya ka nabhin seperti dicebor ka nabhin seperti dicebor panispuhu mangka setengahna 1/10 panispuhu mangka setengahna 1/10 aya nisful usyuri tegasna setengah 1/10 aya nisful usyuri tegasna setengah 1/10 wasababu tafarruqati wasababu tafriqati jeung ari sabab misah-misah wasababu tafriqati jeung ari sabab misah-misah eta tikolul mu'nati eta tikolul mu'nati beratna biaya pihada dina ieu dicebor make biaya pihada dina ieu anu dicebor make biaya wa khifatiha jeung hampang namukna fil awali dina awal sawaun azara'a sarua wae melak manehna dalika kana itu arus qasdan lawan halna maksud amna bata atawa jadi arus amna bata atawa jadi arus ittifaqan lawan ittifaq kebenaran. Jadi sorangan itu kebahasannya jadi sorangan Nah gitu. jadi sorangan Entah juga nama banjir awal bini kama fil majmu' seperti keterangan wa ini kitab al-majmu' hakian halang ngahikayatkeun fihi Imam Nawawi. hakian halang ngahikayatkeun Imam Nawawi fihi dina majmu' al-ittifaqo kana ittifaq wa bihi jeung Wah ini jeung ku eta mapil maju. wabihi jeung ku eta ma fil majmu' yu'lamu kanyaho anu dha'fu qouli Syekh Zakaria lemah kaulna Syekh Zakaria fi tahririhi dina kitab tahrirna tabaan karena surut di aslihi karena asalna eta tahrir wa yusyaratu jeung disyaratin li wujubiha pikeun wajibna zakat ayazra'ahu yen melak kana eta arus yen melak kana eta arus saha malikuhu anu bogana kauna ibuhu atawa gagantina si malik kala zakata bukitna tu aya teu wajib zakat fi madina perkara in zara'a anu jadi mak binafsihi kusorangan binafsihi kusorangan au zara'ahu atawa melak kana mak sawiruhu saliyati si malik bi ghairi idnihi kalawan tanpa izin si malik wala yudamu jeung dikumpulkeun non jinsun asa jenis ila akhara kana saja litak milih nisobi pikeun nyempurnakeun nisob di khilafi anwa'il jinsi bedane jeung warna-warna tina sajenis atau domu kupikeun dikumpulkeun itu anwa'il jinsi wa zar'al ami jeung ari tatanen dua tatanen dina sataun zar'al ami jeung ari dua tatanen dina sataun yudomani eta dikumpulkeun duanana in waqa'a lamun terjadi naon hasoluhuma manena eta zar'a fi amin dina sataun
syaratna wajib zakat dina emas jeung perak teu dagangan mah sampurna nisab sagembangna taun dagangan halal itu kumaha teu kurang harta teh nisab dina sajuj mah itu juj halal di dagangan kan bae nya tengah-tengah urut-urut heula tungtung we dagangan mah nya tungtung we dagangan contoh mimiti dagang kunisopnya nya umpamanya tuku 20 mifal tengah-tengah urut heula akhir tahun aya deui zakat tengah-tengah mimiti ku ukur sabaraha modalna saeutik tungtung nisab tungtung ari lain jabat tidinya mah sakabeh tahunna bebeng nisab teh kitu nya gitu kulal hauli ya sakabeh haul lain tungtung nunggu beda dagang mah tungtung dagangannya jauh we zakat ti jarang mah teu disyaratkeun sampurna nah nisab iwatina akhirna wungkul sampai akhir waktu wajibna zakat jadinya jeung ti jarang meunang diheulakeun nya yang diheulakeun heulakeun yang can nisab ari mereka nu teu meunang mun diheulakeun nya can nisab mah 100 tahun kieu nya ari sawah mah tani nu diperhitung teh panen dina per tahun setahun panen teh Muharram Rajab dina di Muharram ka Muharram sabaraha kali panen hijikeun panen eta nah 2 kali lah 3 kali mungkin ku aya namanya ku pare nu aya namanya mungkin 3 kali bisa ku aya namanya baheula mah bisa baheula mah bulan baheula kumpulkeun we jual we urang mah ngajakatan nameh nisab nya hasil jadi hasilna sakali panen teu keunaan nisab zakat diheulakeun atuh jadi eta mah ciri kasunatan teh tempo tengke mesti 2 kali panen setahun karena nisab tadi mah ciri kasunatan Sedekah. tong diandal kana zakat da geus nyimpen ti heula sakitu teu bisa dagang bisa dagangnya arek boro diheulakeun zakatnya dagang nyieum ceung we mah zakat kali perang kali ngaluwihan nya efek teh akhir hawal teh teu nisab bisa nyokoti kanu dibari zakatna lamun nyahoeun ieu teh ngaheulakeun teu nyahoeun mah bisa nah urang mah nya geus kana geus liwati koro nya bongan teu mejaan Ya zakat fitrah. pasti tadi Pegang. Uja saya uja. Mana eta banser? Sabaraha banser? Sabaraha banser? Banser sabaraha banser? Sabaraha banser wan tuh orang. Wah itu apa banser usum? Baca no. Oh, kan masan. Aya anjing gitu. Bisa balap lompat. Ini dek nagok, si balap lompat. Emas perak mah ya gitu ya. Kudu bebeng ya geus kabeh haul teh teu ngurangan. Masih kurang heula mah. Wayan qati ulah haulu bitakhalluli jawali milkin. Pegat hawal geus nyieun haul deui. Di mana kaselang-selang gelap kuleungitna milik tengah-tengah haul nya tukar-tukeun atau aliana naonnya. Emas, duit cepat urang lah. Emas. Hal dibelikan heula kana saja
pegat heula we hal jadi kurang masa tina ada pembegaran teh. Pegat teh ya teh mamitian teh hal. Tiang mitian nang kete si saudai. Pan bedanya warung mah ti mimiti ngawarung teh mana mimiti itu ngawana ti mimiti balanja. Duit balanyakeun niat keur ngawarung. Tidinya tah. Mukana pake to tadi itu ti mimiti balanja teh we. Tidinya deuk nisab deuk henteu barang namanya. Ngawarung leletikan ngan maju. Tempo teh setahun. Aya nisab ya kan. Ari emas mah duitnya. Kumpul poe eta keuna nisab tidinya itu karup. Ai ti mimiti neuneun. Naam nya kitu. Tapi lamun jelema boga duit heula urangnya boga perak, boga emas. Ecrokeun ka batur. Ecrokeun ka batur. Contoh mas sabada tina pulaan meureun nya. Teu pegat eta mah hawana teh. Teu pegat. Duit di batur urang ngajakatan. Jol we. Pain kana malian lamun si nu ngeslokna sugih geus aya keur mayarna. Duit mah teu boga ada sawana ge atuh. Aya cokoteun lah. Mah kumaha tiap tahun jakatan urang. Tiap tahun jakatan. Ya. Jadi kan aya urang teh beda di tangan batur unggul gitu. Di zamanna Mali sugih teh beunghar. Ya belum gitu gimana mah yang si bangkrut gitu mah. Piceteun teh. Tuh. Atau kumaha? Henteu Mali mah. Ngan kita geus balik ka urang teh kalatan. Tinya, henteu Mali mah eueuh ngan dibalik ka urang mah jakatan datang ka urang mah. Datang ka urang mah nya. Au ada ilahi. Henteu di eta ditasurupkeun kuno ngecrokna. Jadi sauli sekian-sekianna. Sanes. Kabutkeun gitu. Kuno ngecrok teh tasurupkeun di sejen. Urang Jadi eta mah. Henteu eta mah. Jadi saripah. Henteu eta mah. Teu jiga kilot nya. Teu. Bae ku itu mah sok Urang mah eta ngartos. urang pan ngecrokkeun yang mah. Lain kilot ya. Al-adnal milka lam yazal bil kulliyati. Lam yazul. Kulliyati. Dan milikna terus kesegemeuna da aya teh da. Ngan da elatna disubuti badalihi fi bimatil muqtaridi. Da aya kene harga gantina didatangkeun itu. Ya tagihan umpamanya duit mah eueuh da ieu mah loba tuh. Kendaraan ge aya duduteun lah. Hese di mana? Ya. Hese dulu. Hese dulu tuh. Tah eta poyah we da we kumaha aya duduteun. Dulu tuh hese. Jaman bangkrut pisan segala beak. Di Ranggaya Judulna pegat hawal ku leungitna milik tengah-tengah hawal. Tuluy we eta mah boga duit diecrokeun ka batur. Efek daya tagieun unggal tahu. Karena milik teu leungit. Karena milik teu leungit. Jauh eta mah diisi teh kunaam teh nya. Nya, tapi mun ngamilik teh tuluy ecokeun ka batur. Ai diecokeun ka batur leungit milik teu. Apa judulna ge teh leungit milik kita. Judulna ge. Judul milik. Qomal qaumu ila jaidan.
nang tung kaum di gawan tiga jahit ai jahit kaum saburu tapi teu sahukumnya ari ieu saburu tapi teu sahukum sarua lain milik tapi teu sahukum ya. Apa tadi di mana leungit milik dengan Jakarta baik kumaha ya mah ngamilik kudu pada leungit milik atuh tah di kecokannya leungit milik ya kumaha tuh ya Siga kabarana siga leungit milik namanya. jadi oh itu isi rok isi sisanya iwadi mah anu ge boga sok ge sok ke batur ya dia leungit miliknya Ya, dia cio leungit milik. itu gitu lamun lamun teu pilih kok ulah disisna tuh ulah disisna gitu istinya suari gitu rupana ongko ongko rupana ongko nya isi saya mah nya isina asli kudu pada leungit milik apa ieu mah li ana kalamnya aja teu leungit kudu sabulu nya kudu sabulu beda hukum isina suari ya lemeng ya nya bedanya jadi sisa kita beda naon tuh ya kajaba lamun teu leungit milik seperti mana dia cokan ka batur bihilapi gitu malah malah kan isoban teman dahu beda namanya rupa isisna udah lain tuh ya hayang teu wajib zakat sakedeung nikah zakat keluarkeun ya masa kedeung deui duit keun goat paling beli motor tilu poe nikah zakat beli motor sejarah naon hayang teu zakat eta helah naon helah teh biaya sida bihitabna wujub zakat di sejarah hayang nolak wajibna zakat lantaran eta kitu leungit kami ku kitu mabur tina kurbah teh ibadah nya malah dina kita wajib mah wani Ghazali haram nya ayo makruh tambah dina ihya mah bahasa teh wala yubriu adzimata batina eta leungit milik ku kitu teu ngaleungitkeun kana dimah tanggungan dina batin mah lahir wungkul ya batin mah hutang we teh ieu model kitu fikih nah fikih dor lahir wungkul malah cek Ibnu Shalah doraka jalema boga maksud kitu tapi ari gawena mah henteu gawena mah henteu kan kosduna kieu gawe teh nya aya kostu jeung gawena nya model ganjaran kitu ban ya posina aya kostuna diganjar gawena henteu teu jadi contoh mana ijtihad urang teh usaha beuk salat tanggal kapan poe nya komo keur ceudeum nya geus rencan cukup we ijtihad urang ku jadwal jeung ku jamnya bener usaha ijtihad lain diwang-wang lain jigahna wae beda jeung jigahna mah geus jigahna mah teu kudu salat tohor kamer 12:30 we teh da jigahna be mah teu ijtihad teu jadi ieu mah lain jeung ijtihad teu tegenana ulah kana jadwal jeung kana jam kumaha eueuh geuning jamna tadi ganjang teuing bahasa teh 12 eta kumaha piuna teu jadi diganjar gaweana mah teh teu doraka ngan sejana jadi kita yakin gawe teh sejana diganjar gawena diganjar aya sejana model ieu nya sejana doraka gawena mah teu doraka
Sawarehan nafsiran hadis niyatul mu'minin khairun min amalihi diatana kitu. Salat teh pan aya niatna aya gaweana. Ya. Balik tadi geuningan. Diganyar tadi nya kameran aya salat teh geuningan jam 11. Tina niatna mah diganyar. Jadi aya ganjaran tina niat aya ganjaran gawe. Cenah mun dibanding-banding eta urang teh jadi salat teh ibadah teh niatna bener gawena bener tarima jadi we jadi. Mangka eta mun dibanding-banding cenah ladang niat jeung ladang gawe gedekeun ladang niat aya kitu tafsirna. Nyawa tuh nya. Di antara tafsiran. Anapun kitu mah lain karena hela butuh atawa naon butuh ongkoh lah ongkoh kabaran ieu teh aya teh bobok mah orang ya kata kamu ya betul kabaran lain diteangan ai teu butuh mah teh naon teu butuh mah kitu motor aya keneh mun motor motor aya keneh oge teu butuh sampai jangan bari dikirnya tah kitu ya mah beun bisa peugeuna kepada teh ida ta'algon mani wa tadi gitu ini ida jamaah yang tadi kudimal iya kudimal mani al tadi ceuk eta hela dorakanya ceuk naon ceuk eta ceuk hajat neraka ceuk piror neraka cepat anu nolak kana neraka digana ka dinya nya kos jima bulan puasanya barengnya bareng jima jeung dahar teh aya dahar naon liwatna kadaharan tanah tina batas luar cek sore masuk kos sebenarnya leg ai jima mana pas apa tanyatan pisan bareng leg ngelekongko ditelekongko orangnya dia telan atau difitnah gitu ya dicapit kurungna bareng ya ai kieu mah leg dahar lep eta komo eta mah nya da geus teu puasa heula eta nanu hese kibarat yang bareng ya heula dahar teu wajib kibaratnya da geus teu puasa bahasa jimana heula jima paneuringna leg kumaha tah kibarat bareng aya mah leg nah euy bari diteureui tah ai jima sakumaha sa kulu heula kan sarapa eta bentrok eta mah ceuk jima kudu kibarat ceuk dahar teu kibarat eta heulakeun we mani teu kibarat itu jangan salah bisi hayang teu kibarat dahar heula bapak sadenya murukana nya jadi kedosaan murukana murukana yang teu kibarat situ orang mana kibarataneun ya san kibarataneun nya kami juga terangan kemunculan mah ngahaja duka puasa tanpa ulur compan korna sampai compan sampai ku sapoe ngan dosana can karuhan katutupan ku satahun pokoknya setahun paling kuring juga yang terhubung sumping ka si babat kau si babat nyanakar wae ngalai si saud ingat akang teh hayang jima teh beurang teh tapi cenah kudu dahar heulanya teh mah teu kaberat lah enggak dahar ka disuguhan kita punya lot eta kamar akang tah ka kamar perluan apa mah teh kamar dia beuya lon nah amat betik pasti ya be kade bisi we bisi panon urang bisi mata peda urang keukeuy salah bisi mata peda aya mah uningal nya bisi mata peda ka beuya lon
Aja itu mata peda aja. Lah bisi-bisi kudu bukti ya. Bukti aya tamu nyeuk motor PSA. Ada pangskonya wah. Nuju aya sebenarnya yang bermotor. Nuju aya we. Suming kayu itu aya di kamar ya. Paling cek bapak aing. Orang ulah. Ya nurutan yang perbu. Kemarin ilmu. Beda yang teki parat. Tanbihun la zakata ala sayrofiyin. Sayrofi itu guysna. Tukang dagang duit geus namanya. Teu wajib zakat. Sanajan sejak keur dagang dina hal teh. Teu tiba lagi. Teu payu ya. Hei hujan serius. Mana itu kami? Dikersakeun. Dikersakeun. Deui teu wajib zakat ka ahli waris kajangan menang warisan ya. Anu ngawariskeun maot. Gimana? Warung beureunya. Warung. Maot teh. Kawaris ku manehna warung teh. Gimana? Kajaba engke disasorkeun ku manehna, teu dituluykeun ku manehna, teu dituluykeun nya, teu nuluykeun teh didinya. Itu mah ceng-ceng heula we, kumahakeun ieu kumahakeun sabulan, kumahakeun we. Can puguh teh. Nah rek dituluykeun atau rek dikumaha teh. Niatan rek dituluykeun tah didinya. Maka dina nalika kitu tasarruf waris bake niat teh hawalna mimitian itu nya tong tina hawal bapana. Deui teu wajib zakat dina perhiasan anu dimenangkeun, keman nu haramkeun aya di haramnya. Sanajan si lalaki nyieun kana perhiasan pan paseja nya. Lain keur pakeun, lain nah kawan teu make seja, make pakeun atau salian ti eta. Lempeng we beuleuh. Kan aya laki dipakeun mah jadi haramnya. Lawan nyieun ieu mah ngan sewakeun gitu. Sewakeun. Tau injeumkeun ka awewe. Mana baru tuh heula. Marung ganyaran ya perhiasan. Pokona kaonangan pinjem ngongkorong. Kajaba baksa nyieunana niatna keur teu neuneun nya duit. Kitu mah aya di pakaian, teu can dibayar di pakaian. Kajaba ge di hareupnya aya kelebihan lah ya, kelebihan. Mengko tadi. Meunang lalaki make ali ku ali perak. Ngaranna tempe ali kongkorong gengge eta teh ngaranna perhiasan parigi awewe. Ali kongkorong gengge geulang parigi awewe ngaranna kitu nya. Lalaki teu meunang. Aya jimat lain itu nya, jimat mah. Jimat sajana eta biro teu temong nah. Iwati perhiasan dimenangkeun teh ali lalaki nya, itu perhiasan. Kongkorong perhiasan, geulang perhiasan, gengge perhiasan. Iwati ali perhiasan meunang lalaki ali. Perhiasan itu. Malah ku perak meunang.
malah mah sunat da junjungan nyontohan sunat tapi sana di aja di cingir cenah nah sauna bedana cingir mah tungtung mah ngagokan gitu cokot-cokot gitu mah ngagokan kana pagawean di kenca dikatuhungan katuh lebih baik kan ukuran tertentu cenah lah melebihi ukuran gariwerna kalam Ibnu Rif'ah dilareskeun ku Imam Ad-Ra'i eta naon cek galiwerna kalam Ibnu Rif'ah wajib kurangna eta ali tina samiskol nah aya nahyu aya larangan tina nyeun ali samiskol samiskol teh kumaha nyata 4,2 gram sanadna hasan nah orang-orang baik ngan didoakeun ke Imam Nawawi kumaha tuh aujah nama zaman aya asap sapi beda pendapat nu kuatna aujah ngaranna teu bisa dipatok ku samiskol nu nya mah isop cek adat we cek adat kusab cek adat teh ya cek adat teh ya cek Ibnu Hajar atuh anak kitu mah nu direken-reken teh lain miskolna tapi adat bangsa pemakai gitu. Ayeuna mah badag we nya sagede kieu orang mah atuh nyentil titik nya gitu ulah kieu aya rambut sagede kieu bluk kumaha sesuaikan yang jelmana gitu yang jelmana lebih tina deregan manehna gitu itu mah juga badag bae kan ada kita naon ai cung sagede kieu mah nya ramona bae wae Deui teu meunang bing bilangan leuwih ti hiji tapi cek jam ieu meunang cenah ulah israf we ulah leuting ka dieu nya dah dieung pisna keur jengkris sempat tua dan namanya ulah katemongna lah aya minculak teh katemongna nya Deui meunang lalaki mapaesan alat perang seperti pedang, tombak. Kumaha maesan teh? Teretes nya di taplok-taplok. Bisa dipisahkeun kana teh. Tombak, tameng, beubeur naon teh? Beubeur anu gede nya mosa lumayan kana pedang terkenal tuh. Gede-gede, kaya geunya diwartok diwar teh. Aya gunana sabuk tinju nah kos kitu deui sabuk tinju gitu tapi sabuk ngaranna nya aya beberapa mesin lediknya sabuk gitu lah eta ma yusaddu bihal wasatu dipake ngalian cangkeng lain pedang peso peso perang we tapi peso pun mau ulah Nanti wadah kalam teh pargin nyerat teh ngapsahan ilmu kayak dibasan entong kunaon paesan ku perak tonggung emas lumayan nyentarkeun musuh teh sapir senjata naga berarti barelak gitu hurung gitu lumayan ku emas mah ulah sabaya kelebihannya aya tambah-tambah isopna jeung aya olo-olo hadis nu ngamenangkeun kana eta ku emas teh didoifkeun ku Ibnu Qattan sanajan ku Imam Tirmidzi dihasankeun
Hasan teh di bawah soheh tapi bisa dipakai hujah ya. Seperti hadis mursal gitu, hadis dhaif dukung hadis mursal gitu ya. Deui meunang ngapaesan mushaf. Namun sate cek sehuna naon bae nu dinya aya Quran. Ari mushaf jeung Quran naon bedana? Ya naon bedana jeung Quran? Mushaf lembaran Ai Quran bacaan. eta na kalimat lain. Lafadzna eta nu ditulisan. Anu dibaca. Bacaan. Cik tina paharaman teu boga wudunya. Haram nyabak mushaf. Tuluy nu junub haram nyabak mushaf, haram maca Quran. Qul huwallahu ahad eta Quran. Qul huwallahu ahad eta Quran. Tak lain maca mushafnya, maca Quran. Sanajan ukur tabaruk lain keur bacaeun, ada mah dibaca ya. Mah dibaca. Jadi beda macam lain lebihnya nikah. Komo keur bacaeun gitu nya. Komo keur bacaeun. Kaligrafi cenah lah. Mushafna ya, mushafna ya. Lain tulisanna lain mushafna ya. Barangna ditulisanna. Termasuk seperti makna ya, kupe perak ya. Malah keur awal mah ku emas ke meunang. Naon elatna tadi lalaki ku perak teh ngamulyakeun emas awe ku emas awe mah emas meunang berumah jeung emasnya ngamulyakeun. Lamun nulisna ku emas ke meunang nulis namanya. Hurufna ku emas meunang. Sayan lalaki. Lianti mushaf mah teu meunang. Kitab lianti mushaf mah salayan ku perak. Tuluy aya tamwih, aya tamwih naon? Nyipu atawa krum teh nya. Haram eta mah. Tanpa ikhtilaf mutlak eta mah. Deuk kelebihan, deuk kurang ya. Deuk saeutik, deuk loba. Gitu. Deuk ala perang, deuk lain. Teu meunang ala perang jadi tamwih mah nya. Disipuh mah. Tuluy engke aya gawena, aya makena, aya ngantepna. Beda ya. Beda. Cara mana? Haram nyieun tato tapi tato nama teu haram aya. Tadi nyieunna. Tato nama teu haram. Ya. Nyieunna tah haram tadi. Gawe nyieunna. Kumaha tuh nyieunna mah urang nitahna nya. Ari mikirna ngabar buaya aja. Geus pewat aki-aki jadi gambar cacak. Bah ya buaya tuh euy. Warna mun jadi ini geus pewat jadi cacak. Ari nyipuh namanya deuk loba deuk saeutik gitu. Ari make nama lamun loba teu meunang. Mun teu loba meunang nyipuh teh nya. Kerum eta ku emas, kerum ku emas. Summa in hasala minhu syai'un bil abdi alan nari hurimat istidamatuhu. Gitu. Lamun eta
diasongkeun di duruk kana seuneu nyurulung aya ginta ya mangka eta ka itu loba eta nu haram lamun diasongkeun cenah teh eueuh jadi sia lalatu eueuh eta meunang sakitu urang teh ieu urang mah itu ker ke emas asongkeun teh perlu sakitu mah ulah atuh kurangan tidinya ieu deui ukurna sakumaha ieu basa tadi mah asongkeun curlung eta mah loba teuing tong sakitu kurangan tidinya cobaan tas sakieu mah teu nyeun deui urang sakitu tah urang teh tempat teh ada pun kawin mah ngan make teh urang mah kitu nya bedanya kawinna jeung makena beda jantep teh di mana wae di alat perang di naon wae nya di musab eta mah itu kumas kelak mah naon nya ya, langsung awak langsung alina ge contoh ali lah ali make ali nu dikrum ku emas asa ulah loba kumaha atuh lobana lamun diasongkeun kana seuneu curulung aya ayang ginta aya lamun kitu mah ieu beak eueuh tapakna saeutik tan sakitu urang sakitu nu meunang gawe nama ke haram gawe namanya wa ini tasol bebas dipakai ku urangnya dipakai emas jeung perak asa ulah leuwih keur awewe mah keur budak teu naon budak mah ka laki ya. Di emasan di alian apalagi teu naon budak mah ijma eta nya ijma nah gengge gelang gengge senal nya tau nya tau teh tah puluk oke nurutkeun asoh deui lain ijma ieu mah asoh nya di asoh mah aya nu kalau ijma nya ai tadi mah cik saraya nya naon gengge gelang senal taup gitu eta mah ijma lamun nu disulam eta mah cek asoh jadi poe asoh mah nu ngata beunangkeun pakaian disulam ku emas teh menang pen ayanya benang emasnya di benangkeun deui meunang keur awewe make mahkota emas atawa peraknya meunang sanajan teu biasa bisinya menjiga urang tayang di mahkota teh yang jiga dina terceron yang dina jiga dina film lah pantes maesan di mahkota di mana nya sanajan teu biasa nya ada urang boyong teu biasa nya satu menangkara tuh deui kongkorong didinya kumaha make dinar uang langsung make we beunana teh ali-ali di mata ge meunang kotan tanpa itilaf yang kitu deui digiliangan di palongan sok jeung teu wajib zakat jadi perhiasan padahal tadi mah dinar zakat kajaba leuwih benar seperti mana contoh gengge anu timbangan sakabehna dua pasang kan panggal papat sok dua pasang ya ngapain teh pandai kongkorong aya tengah-tengah
Tuh, jadi 2 itu nya. Tuh. Mas. Dua pasang. Ya. Kalau buat tidak ayam sama di videonya ya. Masuk dalam 2 pasang gitu. Pasang sampai anak bukan segitu. Nah, penting itu kan parda teh bisi aya anggapan nu dua mah keun bae. Asa urang desa pasangna we nepi ka dinya bisi kitu. Atah duana we. Jadi sapasang sakieu saparinga sapasangna 100 dirham miskol. Sapasangna 100 miskol. Ulah dihitung sapasangna duana we teman hitung teh itu. Bisa paham gitu. Ayeuna mah mungkin 2 pasang tinteunya. Orang-orang ketutnya kadang-kadang teu make pan rata-rata bakal kitu pan tuh ieu paragi nyantelkeun tadi kitukeun make kan teh sok 2 pasang gitu dihijikeun takla idahu mah nya selesai dieuna bisi selesai dieuna mah dihijikeun mah aya bisa leuwih nya dan sapasang ceng 150 miskot bisi kitu pahamna kabehanana 2 pasangan Kemlungan. Rata-rata masuk di 2 pasangkeun. Ieu pergi teh kan ieu pergi patepungna ieu tah. Gantel. Nah, mun keuna kan 200 miskol eta mah di Jakarta. Sata. Ka miskol 4,2 teh ya, berarti 200 miskol mah 800 ya? Oh, 840 punya. Ya. Hampir saos. Hampir sekilo. Gitu. Ya. Hampir sekilo. Ya, ya lagi. Si 200 kali koma ya gitu. Hampir sekilo. Hampir sekilo. 8 ons lebih. 8,4. Koma sekilo nya, koma sekilo. 840 gram. Nya. Ya pan sekilo teh 1000. Sekilo lebih kurang. 840. Karena itu mencatat ada kelebihan. Sudah lumayan gengges gitu barunya. Orang ngalengkahnya karena beda. Wajib eta mencatat, da aya kelebihan. Terus saya zakat makanan pokok. Teu kabeh makanan wajib zakat ternyata dina kut makanan pokok anu ikhtiari. Lain waktu darurat, waktu milih-milih. Iya bisa didahar. Ayo darurat teh nya. Sagala ge maju atuh dah. Oh, teh mun kedang pakai dahar kan nya. Ayeuna nya ya teu dahar. Ulah kurangnya kupat ke dahar pan. Kamu kedang. Yo aya ya aya. Ganyol aya, gedang aya. Yang beda. Sandar sangu sandar. Eta. Gitu. Eta berupa sisikian gitu nya. Jadi siki-siki anu sok kumaha sok beunang disimpen aya cangkangan. Bur, sair. Mana bur? Bur ya bur mah. Ini teh gedang. Gedang cucukan. Gitu. Yang ngaran teh mau temu lupa nya. Iya. Kan teu menuju cangkangan ya, cangkangan. Beas, jagong, himas, duhnun, bakila, kacang
ngan 2 tamar jeung inang anggur jeung korma nu dihitungna naon anggur kismisna nya nu geus geuringna lain ditimbang baseuna mun korma tamarna tauna geus garing di mau jamahnya mau enak situ kering beda keur basa mah mungkin can kena kana misok juga geus keuna ya pada can ya kismisna anu kabehna boh sisikian boh buahan teh anggur jeung korma geus dikana 5 wasak wasak teh mun ku takeran 300 sok ai sasok 4 mut samut sakati sapertilu nya weh aya ulama-ulama urang anu netepkeun saso teh 2,75 kilo 2,75 maksimal teh nya mun urang jakateun kilo tah 2,75 hampir kilo senti jolo aya mah kalikeun aya teh mah 300 kali 2,75 so tukang ngitung ieu 2,75 kali 300 ora 825 nya taki kilo mati mata 1 ton kurang ya 8 kintal sabaraha ciki kurang beas teh ciki tukang beas ya tina sakintal sok tina sakintal beas apa ieu mah beas na ieu mah gitu beas na ieu mah mun kana parekeun mah ya kana parekeun cing kana parekeun sabaraha ieu Kana pare teh paminus sae dikali 60. Lain hitungan liter ya mah pada timbangan Kintal 25. Lamun sakintal pare sok biji sabaraha kilo eta na 60 kilo ci kali lebihan biasa umumna mah 55 lah 50. sok ieu teh parena teh biasa teh 825 ci parena sakumaha Biasana berapa? lebihannya sabaraha 40% mungkin Dina sakintal teh 55 kilo gitu. pun kada 30 lah mah eta meh bari ya kamu bari 800 parena biasa 800 apa 25 pare ya beas cik sana pare teh setengahannya berarti lamun 1,5 dina satahun urang panen sakitu nisop kan kade tadi bisi ngaheulakeun urang can nisop eta teh ka itu bisi urang teh satahun aya teh 1,5 lamun satahun eta teh tina sawahna anu heureut kitu nya nya gitu sawah lega mah nya 1 hektar 7,5 ton iya ya bisi bogana boga ieu boga segitu hasilna teh sakitu kan sakangana mun ada gitu jadi satahunkeun satahun teh panenna lain janurna satahun dina satahun teh sabaraha kali panen ieu 3 kali panen tah itu panenna panen teh ti Muharram ka Muharram teh di jero Muharram lewat Muharram ieu aya panen kahiji kadua katilu memeh Muharram deui teh eta dihitung teh dijieun tuh lewat eta mah tadi itu panenna lain tanurna mungkin tanurna pati hapitnya panenna memeh Muharram teh tidinya hiji eta ti Muharram ka Muharram sabaraha kali panen 3 teh eta dihitung kieu bumi mancal tina satahun lain deui hitung ka itu mah ka itu ka hareup eta mah panen tahun payung anu tahun ayeuna mah teh ejakan nya ejakan gitu bumi teh mah dina satahun teh 2 kali teu rugi kana misal nya kasambung di tahun hareup pawitan deui oke gitu ya
Ti dieu mah heueuh zakat. Tah. Ngitung ka hareupna, tah di hareup di hijumna ke jeung ka dieu mungkin mundur. Ngan biasana mah nya anu geus oge gitu satahun teh teu wajib zakat. Ya mungkin ka dieu teh teu wajib kan teu deui mungkin. Iya satahun teh dia muharam kamu haram ngan ukur 700 kilo teh nya. Kita kayak itu mungkin amu kurang deui kan kurang deui. Di jiga jeung dieu ke anu tengah-tengahna teh barang tengah-tengah kadua deui ka dia mungkin kurang kene gitu. Kata mah aya batul we teh mah. Asal dina satahun dugi kana nisab nya Gitu. bari sabaraha kali Iya, kayak itu mah. Dua kali gitu. Kok gitu mah mungkin ngatong itu leuh. Mah eta. Jadi ai kasebut hal eueuh ieu nya. Tapi di setahun itu kudet kumpulkeun panen dina satahun. Tah kieu ge. Wajan di adulanya. Itu 825 kilo beas. Ya setahun 2 kali, 3 kali hijikeun. Bisi tinggal heula ka zakat kudu geus nisab sakali panen nya. Sekali panen teh. Mun can nisab engke kumaha? Jadi sodako. 3 kali karang nisab kan itu mah geus lapur. Tunggu kali mah mun can nisab mah lapur. Kasunat teh. Nu geus dibersihkeun tina jaramina, sikina. Mana anu sok diteuneun jeung sikina teh seperti are nya beas. Wajib teh dina pare teh ya mun geus 5 kana 5 puasa 1/10 kerjakan. Mun di cayan tanpa biaya seperti hujan itu make biaya seperti nabian dicebor sebenarnya berat kunaon desal namanya maka 1/2 perpun sababna dipisah-pisah gitu ai 1/10 teh beda tuh dah biayana berat di dieu mah make biaya mah nya make mah eta mah dia beratna biaya di dieu mah mau pami kieu mah sawan teh aya 3 jumpu nya ya pokoknya sakali panen teh panen kahiji cepedung panen kadua heuh kan eta gitu lain gunung kayak tanggul itu menunggu batur mah dibagi jeung batur kayak gitu gitu aja mun kieu Mahmud itu lah di sana oh benten usul di mana pokoknya mah maneh dia satahun eta beureun kusab loba sawarehna beureun aya 10 kali panen kan di asana setahun teh ya mungkin loba mah gunungna nya beda-beda geus sabulan ieu mah oh geuning jadi 10 kali panen da loh lain-lain tahu gue sawana mungkin hijikeun nu kieu mah teu aya nu di Cibedung nu ieu anu di ieu teu dijikeun sebelum seleutik di lapan itu we main Jakarta teh gua kan itu nu urang we urang jadi mungkin 2 mah lamun eta mun hiji gunung kitu banyak mungkin beda eta beda tempatnya di dieu geus panen di dieu sabulan deui hijikeun berasa kekurung setahun ya di mana wae iya di dia kurang apa yang di sana teh ya gitu atau bisa disaracakeun bisa mah gitu nya Karawang 50 tumas eta mah nya jadi deuk dipelak di sejak deuk jadi kesorangan sabtu majek dina majmu ayeuna ngahidayakeun kana ittifaq ke repuk
Tuhan gimana gitu bagaimana lain sepakat ku eta kawal nu majmu teh ya nyahoan aya nama lemahna kawal Syekh Zakaria Ansori dia tahrifna eta cek na kawal eta disyaratkeun wajib nya teh mun di pelaku pemilikna pelaku gantina wakilnya gitu jadinya aya nu kieu tah tadi pelak mah teu naon padahal dia mah sanajan tadi pelak pala Jakarta saingan teh Jakarta ti man jarang ada si cek eta mah cek saya Jakaria teh ya. Saya Jakaria teh wah lain sih gitu. Cek ieu mah atau di pelaku batu tanpa izin manehna jo aya ngomong begini ah sana ulasnya atau hoe tetep goreng tengirin anak moanya kat sanajan bawa validnya wala yudomu jinsun ila akhara li takmin nisabi teu kudu lain ulahnya ada malusnya teu kudu dikumpulkeun gitu jenis kan sejen jenis deui keur nyampurnakeun nisab jagong jeung beas bae hare eta mah panen jagong 700 kilo badan beas kilo teu dihijikeun itu teh jaket di jaketnya kejaba labun beda nao beas peureum yang beas hideung ketan jeung beas biasa kan sasa ini ketan eta mah nya hijikeun wajib dihijikeun nya ketan teh nya teu wajib di Jakarta nya ketan abang saya lagi ketan pedit da lain beas nya Kut kene nya. kene Urang Palembang mah. Jeung ieu jeung naon. Jadi dengan ieu jeung urang mah karena duren. kut mah kitu ya nu bangsa keur samara-samaraan lain kut nya berupa samara karena teu gitu. Jadi dia wajar ya ini lain 2 kali wae rata-rata urang satahu teh kurang mun baheula rata paling kedua nya. 2 tatanen dina satahun kumpulkeun lamun panenna dina satahun luar paling eta mah teu dihijikeun Ari dina ketan eta disarupakeun kana beas bahan pokok wae. da sajenis eta sajenis dan tuman kana ketan mah jangan mau di yang habis tuman kana ketan Orang Jepang yang ketan. Ketan wajib. Jarang beas lagi. ai cek aja ikon siapa mabuk wah ketan dibeaskeun beas di ketan beas oke Pada beli kaolahan ya, inang-inang. Kalau digedekeun salomkeun bukan biasa bisa diolahkeun pan lagenarnya bisa olahkeun jadi deungeunna kayaknya oh teh jeung lagenar cenah teh atau ya hongkong